Kamana salah kitanya? Tadi dititah pangwadahankeun pasir 2 ember ngadon diantep. Mani alabatan itunya dititah teh. Ngadon diantepkeun ieu teh singkup jeung emberna nya ka mana jelmana ieu teh? Nyaan ieu mah salah kiteh. Makanya kudu kusorangan deui ngapuskeun pasir. Hese diandalkeun tehnya. Teu kudu ngawadahan hanya dititah teh meni anger hararese. Hese diandalkeun pisan lalaki teh. Ampunnya jengkelkeun wae. Pirage ngabuskeun pasir siga kieu nih hararese nya. Ari eta senal saha? Siga senal si Oon dina paralon. Saya teh nu ngajalepeng dina paralon. Yah. Udang kamu teh naon cicing di dinya? Ay, kamu apu tiba-tiba sarea teh. Luas. Buru ieu tuh. Kayak senal heula tuh kamu sok anger. Pasir abus-abuskeun kana ember. Keur nikmat sarea teh kamu sok anger ngaganggu wae. Jangan naon pasir. Hayo we ngaganggu wae. Lamun salaki keur sare teh ulah kamu teh ye. Ulah kitu gawe. Anger kamu mah. Yang ngeunah sare teh. Kaneng hayang we kukulutus. Lain kukulutus da keur nikmat sare tuh. Berat Tuman kamu teh ya berang-berang sare. Berang mah waktuna usaha komode dina paralon. Hayang potong gitu sakitu awak gede teh. Rek naon deui kamu teh, ha? Rek nitah di naon tah? Geus dirapikeun ku aku sok anu rek datang dieu. Rek nitah naon deui kamu teh sok. Tadi geus pasir geus naon. Tah kitu kamu teh kudu dititah aya barang datang langsung dibereskeun. Ya, berang mah waktuna usaha lain waktuna sare kamu teh. Apa lagi? Apa lebih baik wajah kurang tidur daripada kurang duit. Nu ganteng mah kurang tidur. Soalnya mikiran loba duit. Rek naon deui sok puas, sok. Kulutus wae. Kudu cubak-cabak we. Anu kamu penting tara dicubak-cabak wae sok ulah wae. Geuleuh. Pokona mah lamun abi nitah teh kudu gercep bisa teu gercep. Lain ieu mah abi teh kudu neneangan wae. Kudu emosi heula. Ngerti teu? Ngarti geus age ngarti ka hayang kamu teh ate kudu grecep. Kamu ge sarua lamun penting mucek ate ye kamu teh bongkar naonna bukan naon kamu teh kudu daek kamu hese ate kudu ngalobi heula kudu naon lah jiga rek bisnis padahal mah rek ngeupan. Tah kitu si eta mah males. Bisa we molak-malikna teh. Sebel. Ih.